وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله السماح الكريم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه صلاة دائمة بدوامك يا ستار يا حليم. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله وطاعته لعلكم تفلحون. قال عليه الصلاة والسلام: يا عدي لا دين لمن لا خشية له ولا أكل لمن لا عشمة له ولا إيمان لمن لا ورع له ولا عبادة لمن لا علم له ولا مروءة لمن لا صدقة له ولا أمان لمن لا سر له ولا توبة لمن لا توفيق له ولا سخاء لمن لا حياة له. وقال أيضا: من لم يكن ورع عن المعاشي فبدن الأرض خير له من ظهرها لا إيمان في قلبي. Hadirin ahli Jum'ah rahimahullah, sadaya puji tetap kagungan Allah dan anugerah suci, sadaya puja tetap kagungan Allah dan anugerah kawas. Puja, puji, sarang syukur hayu urang sanggakeun kadat Allah anu maha kawas. Hadirin ahli Jum'ah rahimakumullah, hayu urang sami-sami sasarengan niatkeun kaimanan urang ka Allah Subhanahu wa taala, kujalan ningkatkeun katakwaan urang ka Allah Subhanahu wa taala. Margi teu aya di wasilah kanggo niatkeun kaimanan urang ka Allah Subhanahu wa taala terkecuali ku ngalaksanakeun perintah Allah, lebihan larangan Allah, ngalaksanakeun perintah Rasulullah, oge lebihan anu dilarang ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadirin ahli Jum'ah rahimakumullah, mugia urang sadayana satrasna dugikeun ka akhir hayat urang dihujanan hidayah sarang taufik ku Allah Subhanahu wa taala, sehingga urang sadayana uih engke bakal ka Allah Subhanahu wa taala nyanda keimanan keislaman, oge nyanda amal anu sae anu aya dina ridona Allah Subhanahu wa taala. Hadirin ahli Jum'ah rahimakumullah, qala alaihi salatu wassalam, parantos ngadawuh Kanjeng Nabi alaihi salatu wassalam ka sahabat Ali: ya Ali, la dina liman la khasyyata lahu. Bidau Rasulullah Ali, henteu aya agamaan, tegesna henteu sampurna agamana, atanapi kaya-kaya eta jalmi teh teu aya agamaan, liman la khasyyata lahu, pikeun jalma la khasyyata lahu, anu henteu ngarasa sieun di mana-mana parantos berbuat maksiat ka Allah Subhanahu wa taala, henteu ngarasa sieun yen perbuatan anu parantos dilakukeunna
eta bakal dibales ku Allah Subhanahu wa taala dina dinten pembalasan Allah Subhanahu wa taala. Wala aqla liman la wala aqla liman la ismatalah. Anu satresna pinau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sareng henteu aya akal. Seolah-olah eta jalmi teh tengah gaduhan akal. Liman la ismata lahu pikeun jalma anu henteu tiasa ngajaga ucapanna sareng tingkah lakuna. Wala imana liman la wara'a lahu. Nusa terasna henteu aya kaimanan. Liman la wara'a lahu pikeun jalmi anu henteu wara'. Tetiasa ngajaga dirina tina hal-hal anu diharamkan ku Allah Subhanahu wa taala malah teras-terasan resep dina anu nantang ka Allah Subhanahu wa taala. Wala ibadata liman la ilma lahu. Wala ibadata henteu ditampi ibadahna hiji jalmi liman la ilma lahu bikin jalmi anu ibadah tapi tenanggo ilmu na ibadah. Wala maru'ata liman la sodakota lahu anu satrasna teaya penghormatan bikin jalmi anu bahil korek pedit la sodakota lahu anu tenaik pisan sodakota. Wala amana liman la sirra lahu nusantarasna teu aya rasa aman. Moal ngarasakeun kaamanan, katenangan pikeun jalmi la sirra lahu anu henteu bisa nyimpen ngajaga rahasia. Wala taubata liman la taufiqo lahu nusantarasna henteu kasebut jalma tobat. Liman la taufiqo lahu pikeun jalmi anu ngaku-ngaku tobat tapi tenambihan ketakwaan ibadah ke Allah Subhanahu wa taala malah teras-terasan nambihan maksiat ke Allah Subhanahu wa taala. Wala saho aliman la haya alahu anu satrasna kekalebetkeun golongan jalmi dermawan liman la haya alahu pikeun jalmi nu teu gaduh kaisin resepna punta penta punta menta kabatur resepna dibere ku batur tedaik mere ka batur. Wa qala aidon yakitu di paratos ngadau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man lam yakun wara'an anil ma'asi babatnul ardi khairun lahu min dhahriha. Bidau Rasul sahabai jalmina anu tengah gaduhan rasa warok tegas nama bisa ngajaga anil ma'asi tina pirang-pirang kemaksiatan hirup di dunia teras-terasan wai bermaksiat ke Allah babatnul ardi khuilbahu maka dina jero tangan eta jalma lewih alus min dohriha terimang hirup di alam dunia tapi teras-terasan bermaksiat ke Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi langkung saya keneh maut daripada hirup panjang tidur tapi teras-terasan maksiat ke Allah Subhanahu wa taala. La imana fi qalbi da aya kaimanan dina hatta hiji jalmi Allah tetiasa ngajaga dina perkara-perkara diharamkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Nauzu billahi min dzalik. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. وَمَنْ يَعْشِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ وَيَتَعَدَّ حُدُودَهُ يُدْخِلْهُ النَّارَ وَيَتَعَدَّ حُدُودَهُ يُدْخِلْهُ نَارًا خَالِدًا فِيهَا وَلَهُ عَذَابٌ مُهِينٌ.